Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Halaman salapan. Wajahid sareng kudu merangan anjeun nafsaka kana diri anjeun. Kana nafsu ieu nya. Aya khawatiroha tegasna mah kana kreteg-kretegna itu nafsu pisar idina syar. Ieu urusan jeung nafsu mah rada berat ieu. Di urusan jeung kreteg mah komo kreteg nafsu. Kudu dikopian. Suruput alhamdulillah. Qala ngadawuh al Imam Sahal At-Tastari rahimahullahu taala amin. Saur anjeuna, saur Imam Sahal, aswaul maasi hadisun nafsi. Aswaul maasi ari panggoreng-goreng na maksiat eta hadisun nafsi. Omongan-omongan hate, omongan nafsunya, kerteg-kerteg eta nah. Anu mata komo mata jadi suudon ka batur mah. Wala ala golibun nasi buah-buah golibun nasi ari galib-galibna manusia eta la yauduna tarang ngitung-ngitung itu nas teh dalika kana itu hadisun nafsi teh dan ban kana dosa. Kalau lobaan kan ayeuna jalma teh teu ngitung ka bawa kerteg dina hate teh omongan eta nafsu teh eta jadi dosa eta sabenerna mah euy. Mau di urang suudon hate ngajakana ka gorengan tetep eta teh dosa. Ya Allah ya Rabbana. Wa idat tako sarang di mana-mana ngaraksa sa'al muridu si murid al asgou al isgoa kana ngaregepkeun ila hadisin nafsi kana omonganna nafsu. Tuh urang kudu ngaraksa di mana-mana ngaraksa si murid kana ngaregepkeun ngabandungan kana caritaanna eta nafsu wa kana sareng kabuktosan tah si murid teh eta mulazaman nu ngamestikeun lidzikri kana dzikir ittaqoda maka hurung hirupnya hurung hirup naon alqalbu hate bidzikri ku dzikir. Jadi sih ya di mana ayeuna ngarepkeun si jalma teh si murid hayang ngaraksa ngaregepkeun kana hadis nafsu maka kudu dibarengan eta jalma teh ku dzikir terus hirup ka Allah sangkan hatena hirup. Bahasa teh ieu rada gual-gewal butak-gitak kieu teh euy. Elehna tah elehna aya kreteg nafsu komo nepi ka dina urusan tauhid kan terkadang aya perbimbangan dina hate teh. Duh ieu bener kitu Allah teh. Ieu bener kitu urang teh kieu ti Allah. Tuh kadang kitu. Terus caritaan nafsu, maka eta bisa eleh kumula zaman lidzikri. Salah sahijina tah hate bisa hirup deui ka Allah urang gentem dikir, maka dina nalika hate keur maksiat ka Allah poho atau bahkan ngretegeun goreng nafsu astagfirullahaladzim atawa Allah terus dibarengan jeung dikir eta teh kakuduan urang deh wasoro mak sareng jadi naon alqol buhate siron jadi sir keteh dipaparinan ku Allah teh kamuliaan keagungannya jadi kuat hati urang teh aya sirna rahasia hati teh mahpudon anu diraksa gitu nya eta kitu teh aya rahasia di balik hate nu diraksa wahunaka tuh di itu tempat ya adunu jauh anhutina itu kolbu naon asyaitun setan lamun ayeuna dibarengan urang dina nalika hate keur aya ngretegkeun kana goreng maksiat ka Allah dibarengan jeung dzikir maka moal aya bantuan ta setan sabab setan anu ngakeretegkeun kana nafsu sehingga setan dijauhkeun ku Allah teh ku sabab naon mahpudon teh ya siron mahpudon di dinya ti Allah teh ku ayana dzikir ka Allah teh siron mahpudon akhirna setan mecat we jauh ulal bu'di kana sakabehna saban-saban kajauhan jauh gitu nya wa tabudu jeung jauh anil abdi al khawat anil abdi jauh ti hamba naon al khawatiru asyayatin al khawatiru pirang-pirang kerteg asyaitoniyati anu asyaitoniyatu anu bangsa setan ya Allah kakaretogi lisan ngobrol jadi akhirna dah kerteg anu datang ti setan usabab hate dipinuhan ku dikir bakal jauh dijauhkeun ti urang sadeda kerteg dage dijauhkeun komo setana kitu tah ngan poho deui ka Allah setan deukeut deui wala yasiru jeung henteu jadi ma'ahu sartana itu si abdu illa khawatiru nafsaniyatu angin pirang-pirang kerdeg anu bangsa nafsu
Wahina idin dina nalikana itulah yasiru maka bakal usaha si abdu teh pikot iha dina megatkeuna itu khawatirnya itu hadisun nafsi kadenya wa itqoniha sareng nguatkeunana itu hadisun nafsi bi mizanil ilmi ku ukuran ilmu tanu akhirna urang teh bakal aya usaha tah keur pikeun megatkeun eta ku sabab dikirna ka Allah dijauhkeun ti setan akhirna ke nguatkeun ta ukuran ilmu urang terus ku dikir nambahan ilmu ngaji akhirna moal aya kereteg-kereteg nu ngadatangkeun kana bisikan-bisikan setan gitu. Paklam dalika ya akhi kada sing ingat ku anjeun dulur wajahid nafsaka bil ju'i wajahid sareng kudu jihad anjeun nafsaka kana diri anjeun bil ju'i ku lapar elehna nafsu teh ku lapar maka urang kudu bener-bener merangan nafsu teh ayeuna ku ayana lapar bitorikihi ku jalana ayeuna ju asyar'i nu bangsa syariat wa huwa sareng adu torik eta taklilul akli saeutikna barang dahar sayan pasayan saeutik-saeutik we urang teh ngurangan barang dahar anu luar biasa na puasa urang sering puasa nu hoream teh geuning meleungitkeun waya kieu ngopi da hese duh wa qodama sareng ngaheulakeun musonib alju'a kana lapar ala goiri kana salianti itu lapar ju li annahu karna sanyana itu ju eta mu'addomu arkani toriki gede-gede na pirang-pirang rukun jalan wusul ka Allah jadi ayana wusul ka Allah nepina ka Allah teh pangagung-agungna teh ku cara lapar wali annahu karena sanyana kalakuan jeung tingkah laisat teu aya annab linafsi eta tetep pikeun diri nya kadinya linya fi bidayati amriha dina mimiti perkara na itu nafsu naun sayun hiji perkara asra'u anu leuwih gancang lin tiadiha kana turutna itu nafsu minal ju'i tina lapar eueuh anu melebihi ayeuna leuwih gancangna nepi ka Allah dina urusan nafsu merangan nafsu tah ngamimitian hiji perkara iwah ti ayeuna leuwih gancang teh nyaeta tina urusan lapar. Jadi lapar mah jelas ngalemahkeun kana nafsu. Turut nafsu teh ku sabab ayana lapar. Li annahu karna sanyana ju eta mudilul muluk bisa nundukkeun kana raja karaja padlan sumawona an goirihim tina salianti itu muluk. Raja ge bisa ditalukeun ku nafsu rajana ayeuna dina urusan maksiat nyaeta nafsu. Nafsu bisa ditalukeun ku lapar. Komo nu sejena kitu tah. Wali annahu sareng karana sanyana itu ju eta yahulu bisa ngudar minal ajai tina pirang-pirang juj pirang-pirang bagian aturobiyati nu bangsa tanuh wal ma'iyati sareng nu bangsa cai bi qadrima ku ukurana perkara yakunu nu kabuktosan itu emak paya supu maka bersih menaon alqalbu hate ku ayana ju gitu bisa ngudar kana juj anu bangsa tanuh anu bangsa cai jeung sajaba-jabana ku ukuran eta perkara anu akhirna bisa ngabersihan tah hate bisa bersih ku wasilahna ayeuna urang sering lapar lain lapar karep tapi lapar nu jelas-jelas puguh lapar wali anna baqial arkani karena sanyana tetepna pirang-pirang rukun eta tabiun anut lahu kana itu qalbu kunaon sababna tuh sabab ayeuna anggahota badan anu sejen bisa turut ku ayana kolbu ayana hate we hate ye lamun hate na ayeuna tuh pan kitu nya lian napil jasa di mudgotan gitu kan nah ida soluhat jasadu kullu lamun beres ayeuna hate na bahwa al kolbu lamun beres hate na maka anggota badan sejen bakal beres sabab digerakkeun anggota badan nu sejen nyata kumaha hate lamun ayeuna anggota badan teu bisa digerakkeun ku hate ngalinur tah bil khosoti kalawan khusus wa li anna khawatirun nafsi karena sanyana ayeuna kereteg nafsu eta latad apu moal bisa lemah itu khawatir illa bihi angingku itu ju kereteg hate nu sok teu puguh eueuh deui lemahna teh wal ti kulapar wa dzakara Syekh Muhyiddin bin Al-Arabi rahimahullahu taala amin fil futuhati al-malikiyati malakiyatinya
Innallaha sa'anyana Gusti Allah taala lama khalaqa dina samangsa ngadamel Allah an-nafsa kana nafsu. Qala ngadau Allah lah ka itu nafsu. Allah teh ngadau kieu ka nafsu. Man ana? Ya kami teh saha? Man eta saha anari kami? Ka nafsu teh. Nafsu? Ya saha kuring teh. Kami teh saha ya? Pakolat eta nafsu ngobrol. Man ana kalah ngabang kang eta nafsu. Nanya deui ka Gusti, ari abi saha Gusti? Gitu. Nanya deui ka Gusti teh. Pas kana tuluy nyicingkeun Allah kana itu nafsu fi bahril ju'i dina lautan lapar ujalaran ngabangkangna nafsu maka eta nafsu dikeueum tah dina lautan lapar alpasanatin salila 1000 tahun dikeueum can minta ampun mah terus istighfar ka Allah sumakola tuluy ngadau Allah taala lah ka itu nafsu dina saeusna dikeueum dina 1000 tahun man ana naros deui Allah teh pakolat ngada ngobrol itu nafsu teh antari Gusti eta Robbi pangeran abdi kakara dina saeusna dikeueum dina lautan lapar 1000 tahun kakara eta nafsu ngakukeun bahwa Allah teh pangeran wa kana sareng kabuktesan sa Syekh Abu Sulaiman Ad-Daroni rahimallahu taala amin yaqulu ngadawuh ieu Abu Sulaiman miftahud dunya asabu ari miftahud dunya ari kuncina dunya eta asabu wareg miftahul akhirah ari kuncina akhirat eta alju'u lapar. Jadi kuncina dunia mah kudu wareg, macul ayeuna lamun teh mah teu dibere wareg da leuleus. Ari kuncina akhirat eta ku lapar. Ya Allah ya Rabbana. Sabalikna jadi dunia jeung akhirat teh. Yakni ngamaksud ayeuna nya Abu Sulaiman teh a'malahuma kana amal-amal dunia jeung akhirat. Walamma khalaqa dina nalika ngadamel Allah adunya kana dunia ja'ala ngajadikeun Allah fil ju'i dina lapar. Jadikan ku Allah tidak naik ngadamel dunia dijadikan dina lapar al ilma wal hikmah menangna ilmu jeung hikmah didasari ku ayana lapar gitu menangna ilmu jeung hikmah didasarina ku lapar wa ja'ala fis sabai al jahla wal masyiyah wa ja'ala ngajadikeun Allah fis sabai dina wareg al jahla kana kabodohan wal masyiyah sareng kana masyiyah jadi santri ulah loba ting dahar euy kudu loba lapar sabab ayana lapar ayana kabodohan jeung ayana maksiat terjadi ku pedah seubeung teuing dahar kitu nya mudah-mudahan urang sana diraksa ku Allah tiasa merangan kana nafsu urang sehingga urang kagolongan jalmi-jalmi mujahadatun nafsi anu leres-leres tiasa merangan hawa nafsu wallahu a'lam bishawab.